mah anu ngayuga salapan sasih lamina indung ngandung putra bari dirawat diriksa sangkan salamet lahirna di mana dugi waktosna nyeri ripuh teu dirasa banjir getih sanyana indung mah naruhkeun nyawa Bapak mah tulang satia muntang tulung jeung ngadoa anakna lahir ka dunya indung cerik bahagia Bapak rikat buru-buru ngadanan cepil katuhu anak dicandak dirawuh buru-buru dipangku dina cepil anu kenca komat ku bapa dibaca syukur bunga bari bagja salamet lahir ka dunya dua tahun disusuan diurus jeung dimandian didandanan diminyakan dihuapan diusapan waktu indung keur sarapan anakna teh kabeuratan ku indung mah diobehan dahar indung dieureunnan indung mah teu kaur rapi budakna dilahun kiih keuat budakna diraih popokna digentos bersih indung teu eureun ngurus malah manja budak pulut najan awak indung kurus ibadah niatna tulus dina
Jantung retuk hati nyegah. Hari wang banget kabudak.